Ketika bersolawat, lisan orang, suara orang dikeluarkan kanggo bersolawat, didawukeun ku Nabi biman madahani wa sallallahu wa sallam alayya bi sautihi wa jabat alaihi sab'a. Barang siapa yang menyanjungku, kata Nabi, dan bersolawat salam serta mengeraskan suaranya, membedaskan sorakna, wajabat alaihi sab'a, maka dia berhak mendapatkan syafaat. Mantapun ke solawat tong asa-asa jo keluarkeun suara kajenteng sember oge. Man kade ditahan biji dihanap. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Mari ngalagu goyang tong rete tari solawatan ala rasul. Hadirin rahimakumullah, acara petinggian memperingati Maulid baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Timbul suatu pertanyaan, kunaon Maulid Nabi diperingati? Lahir Nabi diperingati? Ketika lahir urang budak ayeuna mah sok aya anu lahirna diperingati. Ultah ini mah teu apaleun lahirna di iraha. Incu nama maka dilayakkeun sagala di lembur oge. Biasa kadang-kadang manggil waduk.
segala rupa tiup lilin, sakalian tiup halu, lilin maleutik. Kajian hayang-hayang teh masyukuran, nonton ngalaguan teu pararugu, teh jika orang gitu, jika orang kulon, orang kulon teh orang barat. Orang teh sok tuturut jelema, tuturut mening, batur kitu, bibiluan kitu, padahal kan kebiasaan orang itu. Minimal orang mah ngadoakeun. Talamun Nabi orang sadaya Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam memang seharusnya sepantasnya ketika diperingati maulidna diagungkeun, dimuliakeun, apalagi kurang sebagai umatnya. Kenapa? Karena salah satunya adalah Nabi manusia yang paling besar jasana kaula. Nah, naon ari jasa Nabi? Banyak jasa Nabi itu diantaranya paling inti. Jasa Nabi yang paling menonjol yang pertama adalah wujuduna wa jami'u alami bainina. Artinya adanya orang kabeh, ayatna orang sadaya, ibu bapak barudak kabeh nu aya di muka bumi ieu, bahkan alam sekitar orang, ia adalah jasana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lamun teu aya nabi, urang moal aya. Lamun teu aya nabi, ibu bapak aki nini ujang neng kabeh moal aya. Jadi ayatna orang kabeh adalah jasana baginda Nabi. Mun teu aya nabi bumi moal aya, mun teu aya nabi langit ieu moal aya, tatangkalan lautan gunung naon we nu kumalangkang di alam dunia, kalau tidak ada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak akan pernah Allah wujudkan. Sakumaha Allah nyalira ngadawukeun dina hadis qudsina, laulaka ya Muhammad ma khalaqtul aflaq. Kalau bukan karena engkau Muhammad saudara Allah, kalau bukan karena engkau Muhammad, kami tidak akan menciptakan bumi dan langit beserta isinya. Maka ayatna ieu bumi ieu langit jeung urang kabeh adalah jasana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka wajar dan sepantasnya ketika memperingati maulid baginda agung Sayyidina Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena ia adalah wujud rasa syukur urang ka Allah, karena ngayakeunana ngawujudkeunana Allah kajunjunan urang kabeh jadi aya di alam dunia ini. Alhamdulillah. Mun teu aya nabi urang mah aya. Maka nabi adalah disebutna sayyidul wujud, junjunan segala makhluk yang wujud, asbabun likullil mawjud, yang menjadi sebab adanya segala makhluk yang wujud. Tanpa ayah nabi urang sababna moal aya. Seperti halnya urang misalkan wujudul ibni biwujudil ab atau biwujudil walid. Ayatna anak kusabab ayatna bapak. Aya indung jeung bapana, manya aya budak bijilna telah naon. Aya budak eta karena aya indung jeung bapak. Jeung aya cenah bapaan eta mah beda deh cenah di kalapaan. Aya bapana mah ngan paling itu kasampur. Begitupun sebab ayana urang kabeh walaupun laisa li ajlin nasab, bukan sekenal karena jalan keturunan, tapi sabab wujudna junjunan, bahkan nur baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, cahaya Nabi sallallahu alaihi wasallam disebutkan mun sebagian bahkan ittifaq sepakat para ulama sadaya nyebutkeun awwalu khalqin khalaqahullah adalah nurun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paling pertama cahaya yang Allah ciptakan, makhluk Allah pertama kali yang Allah ciptakan adalah cahaya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebelum jauh Allah menciptakan bumi dan langit beserta isinya, bahkan aras, alam manapun Allah ciptakan, pangheulana Allah ciptakan teh nur Nabi urang Sayyidina Maulana Muhammad. Termasuk Nabiullah Adam alaihissalam, walaupun wujudna dia pangheulana disebut Abdul Bashar, bapaknya seluruh manusia, sehingga Allah merintahkan ke para malaikat bersujud ke Nabi Adam. Di antaranya gara-gara dina diri atau Nabi
jasadna baginda Nabi Adam alaihissalam terdapat nur Nabi urang Sayyidina wa Maulana Muhammad. Sehingga Allah merintahkan fasjudu li Adam fasajadu illa iblis. Sujud barane kabeh malaikat fasajadu kabeh malaikat sarujud illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin, kecuali si iblis laknatullah, si eta mah kalaka nanti merasa sombong, menentang, sujud ke Nabi Adam. Sujud itu maksudnya menghormati, kalaka wastakbara menyombongkan diri, wa kana minal kafirin, dan iblis adalah termasuk golongan makhluk paling pertama orang-orang yang kufur terhadap Allah. Artinya Nabiullah Adam ku Allah, para malaikat diperintahkan sujud ke Nabiullah Adam karena di Nabi Adam ayat nur Muhammad, ayat nur baginda urang Sayyidina Maulana Muhammad. Sehingga diperintahkan malaikat kabeh sujud kecuali iblis tadi. Tentang iblis mah mungun, kalau kana pak dada gengsi, padahal iblis waktu harita can jadi iblis. Ngaranna ge siapa lih nyebutkeun si Jahil. Ibadah anak iblis teh memehna mimpin malaikat cek sapalima lilana 400.000 tahun mimpin malaikat. Ngan ngarasa boga penyakit, hatina boga penyakit tah nu penyakit ieu tong diayakeun di urang kabeh. Sombong, takabur, merasa diri pang hebatna, merasa diri pang mulyana. Ngarasa gengsi di kita sujud ka Allah kana bil adab. Nah naon cuma Gusti kudu sujud ka Adam. Wa anante khuliqa min tin wa khuliqtu minan nar. Adam mah tiba dijieun lagi tina tanah gengsi aing kudu sujud ka si Adam udah kamari sore. Urang mah tiba heula ya geus 400.000 tahun bahkan ratusan ribu tahun yang lalu Gusti wujudkeun ku Allah ceuk iblis. Aing mah dijieun lagi tina seun Adam mah tiba tina tanah. Nanti udah itu sujud kana ambo gengsi. Kalau mantap di urang mun aya jelema anu kita mun kapan mencek batu kita waktuna kumaha nurut, kalau kan pak dada tak batu nasi iblis. Lain iblis yang katurna sombong, tak temen yang ngerasa sombong ku peda hartana karake tibang boga mobil Avanza itu ge bari ngiridit ku nanya kata tangga. Jadi buka-buka aja nanti kacang lagi aya gitu aya. Ibang karak ke meuli motor anyar itu gimana karak datang eta ge ngini. Sorana ge tit-titan beda. Tit. Can lunas dah. Katanggana nanya gitu ngaliuk-liuk acan. Teu ngalakson-lakson acan. Aya nu kitu? Entar. Tong biasa ku. Peda nanti luhur jabatanana. Eda kamari mah jadi rakyat biasa ayeuna nanti bakal jadi RT. Tuh deh benangnya kata tangan di jadi RT. Kok mau jadi lurah? Kok mau jadi bupati ber. Peda luhur ku ilmuna. Teu wani nanya, teu mana? Kabehanana nanti kudu ngarasa urang mah lain naon. Ingatkeun ku sadaya urang kabeh teh datangna atnapi didamelna ku Allah. Law Allah kana wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'an. Allah ngaluarkeun anjeun tina jero beuteung anjeun teh la ta'lamuna syai'an. Teu nyahoana naon, teu boga naon, teu makina naon. Urang didamal ku Allah keluar belajar tina jero beuteung urang teh teu nyahoana naon, teu boga naon, teu make. Sugan aya bibiti budak morosot mun teh langsung bisa maca Quran dawa. Atau bereje sugan budak langsung ngomong bahasa Inggris. Allah. La ta'lamuna syai'an teu nyahoana naon. Hartina lamun ayeuna urang pinter, ayeuna urang bisa naon, ayeuna we eta karena ilmu dipasikeun ku Allah. Ku Allah dikersakeun dipasihan pendengaran, penglihatan. Wa ja'alakumus sam'a wal absara wal af'idah la'allakum tashkurun. Allah jadikan
kalian pendengaran, Allah jadikan penglihatan, Allah jadikan pula pemikiran, diberi akal ke Allah supaya la'allakum tashkurun, supaya kalian semua tashkuruna, bersyukur semua kepada Allah. Diberi panon keur ningali, diberi cepil keur ngadenge, diberi akal ya keur mikir, eta tashkuruna, jadi hamba-hamba bersyukur ke Allah. Nah, syukur teh ngagunakeun segala pamasihan di Allah karena jalan dipikaridho ku Allah. Diberi panon dipake ningali Quran, dipake ningali keagungan Allah, dipake bersyukur ke Allah. Diberi naon teh cepil jeung ngadengena dingadengekeun kana aosan Quran, dengekeun kana sholawat, naon we pamasihan ti Allah. Diberi lisan, diberi segala rupa naon baik zahir maupun batin, kabeh digunakeun kana bersyukur ke Allah, tegasna digunakeun kana segala sesuatu dipikaridho ku Allah. Nu kitu ngaranna syukur. Sholawat ieu lisan ti syukuran lisan, sholawat teh tadi teh di antara bersyukur urang ngagungkeun ka Rasul, ngagungkeun ka Allah begitu nama karena urang geus dibere atau jadikan umat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mau disebutkan ku Allah kana khairukum khairu ummatin kuntum khairu ummatin, kalian semua adalah sebaik-baik umat. Urang teh kieu-kieu oge kajian teuing ngawalui kajian kumaha oge pang alus-alus ta umat. Baka khairul umam nanti ala sayyid umat yang terbaik dibandingkan di umat para nabi sebelumnya, para rasul sebelumnya, umat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di antara urang lieu, urang sumur gede, dusun sabari teh dua adalah umat Nabi numpang alus-alusna. Insya bahkan ku Nabi nyalira dijanjikan kullu ummati yadkhuluna al-jannah, seluruh umatku semua akan masuk surga, dijamin ku Nabi. Insya aya masuk ke surga. Aya bobodo eceu abdi ge aya. Ngan teh heula. Illa man aba, Nabi neraskeun illa man aba, kecuali orang yang tidak mau masuk surga. Para sahabat ketika Nabi nyarioskeun gitu bertanya, qalu wa may ya'ba ya Rasulullah. Para sahabat bertanya, siapa orang yang tidak mau masuk surga ya Rasul? Rasul ngajawab, man ata'ani dakhala al-jannah wa man asani faqad aba. Orang yang taat kepadaku, kepada Allah, dia akan masuk surga. Sementara orang yang tidak taat, yang durhaka terhadapku, durhaka terhadap Allah, maka dia adalah orang yang tidak mau masuk surga. Artinya umat Nabi nu bakal asup ka surga teh umat Nabi nu bisa dibawa diajak ku Nabi ka surga. Ititah salat, ayo waktuna salat datang ka masjid. Kamu salat. Wong adan sorana adan kajian teh mah ada maki-aki rek saha oge. Mun teh mah aya sora adan ngagorowan buru-buru kacai hayya 'alas shalah. Buru-buru pinuhan. Ulah anggar wae eceun nu ngaringkuk-ngaringkuk, mun teh bapana nu masih keneh ngagoler. Lah mun waktu subuh pula waktu berang, waktu asar, waktu duhur mending amun keur di sawah keur di imah. Cai ge henteu ngajentul we angeun. Da ieu di antarana bisa dikhawatirkeun jadi jalma anu teu daek diajak ku Nabi. Tawaktuna naon panggilan adan datang buru-buru kacai buru-buru pinuhan masjid. Insyaallah naon anu ku Nabi dijadikeun urang kalabat umat Nabi nu bakal asup ka surgana Allah. Allahumma shalli wa sallim. Maulaya shalli wa sallim da'i man abada ala habibika khairi khalqi kullihim. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala rasulillah. Salamullah ala yasin habibillah. Rahmat Allah salam Allah
Jangan
segala kesulitan kami ya Allah. Allah mudahkan segala urusan kami ya Allah. Nuril absar, sayangilah, terangilah hati kami. Allahumma salli wa sallim wa barik. Terus Allahumma salli wa sallim wa barik. Jadi lahirna baginda Nabi malam ieu kurang peringati karena Nabi adalah manusia yang paling banyak berjasa ka urang. Hiji eta. Kemudian yang kedua, karena kelahiran Nabi adalah kelahiran sumbernya segala kemuliaan. Karena lahirnya Nabi jadi bersumber pula segala keagungan. Sehingga wujudnya baginda Nabi beda dengan wujudnya manusia biasa jika orang. Sehingga para ulama menyebutkan, Inna Allah akrama nabiyahu sallallahu alaihi wasallam bi khamsi karamatin. Sesungguhnya Allah telah memuliakan baginda Nabi dengan 5 keistimewaan dan kemuliaan. Sabar aja. Aja tinggal kali sabar. Sabar ya. Baca gentiluk deh. Iya sabar. 2 aja. 5 kemuliaan, awas yang di bawah Bali. Minimal panghuntena hadir mudan ayeuna urang kabeh nyaho 5 keistimewaan yang dimiliki oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akramahu bil ismi wal jismi wal ata wal khata wal ridha. Yang pertama, Allah muliakan Nabi bil ismi dengan namanya. Hiji, nama Nabi Allah muliakan. Wal jismi, kemudian yang kedua, Allah muliakan Nabi jisimnya, jasadnya, jadi mulia. 2, nanti dah. Jisim atau jasad. Jisim teh, ya, jasad, kurung. Kemudian wal ita, yang ketiga, Allah muliakan Nabi dengan karunia pemberian yang tidak diberikan kepada siapapun kecuali baginda Nabi. Dengan karunia naon itu pemberian yang tidak diberikan oleh pada siapapun. Kemudian yang keempat, wal khata, Allah muliakan Nabi dengan kesalahan, yakni kesalahan apapun, jangankan Nabi berbuat salah, sebelum berbuat salah pun Allah telah ampuni. Kemudian yang terakhir, wal ridha, Allah berikan keistimewaan dengan keridhaan. Amal ismu fanadahu bir risalah wa lam yunadihi bil ismi kama nada jami'al anbiya misla Adam wa Nuh wa Ibrahim wa ghairihim. Adapun nama Nabi, Allah muliakan salah satunya, Allah panggil Nabi dengan sebutan bir risalah, dengan ya ayyuhar rasul, ya ayyuhan nabi, wa lam yunadihi bil ismi. Allah tidak pernah memanggil Nabi dalam Al-Quran satupun dengan namanya. Kama nadahu jami'al anbiya, sebagaimana Allah memanggil para nabi dan para rasul yang lain dengan sebutan namanya langsung. Artinya Allah muliakan, tak pernah Allah ngadawukeun di Al-Quran manggil satu ayat pun tidak ada Allah memanggil Nabi dengan sebutan namanya langsung. Ya Muhammad, kecuali ketika menceritakan itu pun hanya beberapa ayat. Di antara nama kana Muhammadun aba innante aba ahadun yang seterusnya pada ituna. Eta malain manggil tapi menceritakan. Tapi ketika manggil paling tidak ya ayyuhar rasul, ya ayyuhan nabi, ya ayyuhal insan, gitu. Tara langsung pakai panggilan ya Muhammad. Beda di ketika Allah memanggil nabi yang lain, ya Adam, ya Nuh, ya Ibrahim, ya Musa, kabeh langsung memanggil dengan namanya. Tapi Allah sendiri memuliakan nama Nabi dengan sebutan Rasul, dengan sebutan pangkat kerasulannya.
Ini menjadi kemuliaan, menjadi keistimewaan yang tidak pernah Allah lakukan. Panggilan namanya Nabi sendiri, Allah tidak pernah memanggil dengan langsung namanya, tapi dengan menyebutkan kerasulannya. Allahumma sholli wa sallim. Maka ketika siapapun yang menyebut namanya, bahkan sahawe anu boga jalma anu boga ngaran, nu ngaranna eta jalma dimitian ku ngaran Muhammad, maka bakal menang cawisan syafaat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kajian teuing kalituna Muhammad Subroto, Muhammad Kutil, no, ya wah kalituna Muhammad juga Kutil, Muhammad Tarno, nu penting aya ngaran Muhammad, bahkan disunahkeun, nah diajarkeun ku agama sahawe lalaki awe, khususna lalaki punya awe ngaran Muhammad, mulai paling make Siti Badrudin, ya. Siti Samsudin yang lain. Siti awema. Kemana lagi kalau Muhammad atau Ahmad. Ahmad disami karena Nabi keneh, bahkan Nabi teh ismuhu bisabil ardi Muhammad wa bisamai Ahmad. Bagi nama baginda Nabi masyhurna terkenal di muka bumi di urang mah Muhammad, tapi di alam langit nama Nabi terkenal dengan sebutan Ahmad. Ya Ahmad dan Muhammad itu sami nama Nabi. Bahkan masih banyak nama-nama Nabi yang lainnya, termasuk dari Toha, Yasin, itu nama Nabi. Kurang lebih ayat 200 nama-nama Nabi disebut asma Nabi dan Rasul. Muhammad jeung Ahmad disunahkeun make Muhammad jeung Ahmad. Ulah hayang boga ngaran teh gaul wae budak ayeuna. Coba anak sana anak teh. Angel Sabrina kejar tidak. Hari bapak tukang ngerontol. Neng Sabrina, kemana bapak? Bapak lagi ngerontol. Bangare wak. Tenan naon ai ngaranna mah? Ngana disesuaikeun we saeutik. Sasa wae mah ngaran mah. Barang saha deui mun teh mah. Hari Mukti. Hari Mukti Yudhoyono baru orang presiden, orang SBY. Muhammad atau Ahmad. Namanya jadi mulia. Jadi karena nama Nabi sendiri Allah panggil dengan sebutan, tidak langsung menyebutkan namanya tadi, tapi Allah panggil dengan sebutan kerasulan. Kemudian yang kedua, wa amal jismu. فإذا دعا النبي صلى الله عليه وسلم شيئا فأجابه هو بنفسه عنه ولم يفعل ذلك لسائر الأنبياء. Jisim Nabi, jasad Nabi Allah muliakan karena setiap Nabi pinta apapun kepada Allah, fa'ajabahu huwa binafsi anhu, Allah langsung mengabulkan apa yang Nabi pinta. Teu make diisukankeun deui Nabi mah. Mun ayeuna minta, ayeuna keneh ku Allah dipasihan. Anu iya walam yaf'al dzalika li sayyidil anbiya, tidak pernah Allah lakukan pada siapapun para nabi, para rasul yang lainnya. Artinya para nabi jeung rasul sanes kadang-kadang walaupun dikabulkan teu langsung. Bisa jadi mun teh ngadoa ayeuna isukan atau minggu haru kakak dibere. Tapi nabi kita nanti ketika berdoa idza da'a nabi fa'ajabahu nanti fa'ajabahu sur'atan, ketika Allah nanti Nabi memohon kepada Allah ayeuna, maka Allah akan langsung cepat mengijabah, mengabulkan apa yang Nabi pinta. Mun basa urang mah sacidung atuh saucap nyata. Mun ayeuna minta ayeuna kaya dibere. Maka Nabi satu waktu pernah ketika dihina ke orang-orang nanti, ke orang Taif, ketika hijrah ke Taif, sebelum hijrah ke Madinah, orang Taif menyambut kedatangan Nabi dengan dilempar oleh dilempar batu ke orang-orang Taif. Kemudian malaikat Jibril T-45 menurunkan malaikat penjaga gunung. Cek malaikat penjaga gunung muntiama ya Muhammad, melamun anjeun ngijinan kami ayeuna keneh ku kami diangkat gunung Kubes, gunung Uhud, kajian teh gunung pang gede nu aya di kota Makkah, nu aya di Madinah atau di mana wae, ku kami diangkat bakal digandengkeun ke orang Taif, dibenamkan ke orang Taif, kita hancur lebur orang Taif. Atau lamun tema anjeun mun tema hayang Muhammad nyuhunkeun ka Allah, mun anjeun hayang naon hayang emas,
Geura nyuhunkeun ka Allah, mun teu mah nyuhunkeun gunung dirobah jadi emas, harita teh bakal jadi emas. An guna bi kabiri tolak ulah, henteu kudu, teu perlu. Nabi mah mohon mun urang mah tibang. Nah, urang mah emas gede gigi tangan, pati korehan. Mas bejo. Kamu tukang baso mun teh ngan segitu budak Mas Warim. Urang mah diteangan duit 100-200 perak ke Rasul mah henteu. Bahkan Nabi sendiri pernah ditawari ke orang tokoh kafir Quraisy supaya berhenti berdakwah mengajak orang nanti menyembah Allah. Lewat Abu Thalib pamannya bejakeun ka peponakan anjeun Abu Thalib ka Muhammad. Mun teh Muhammad daek Muhammad eureun dina dakwah, hayang naon Muhammad ku kami jadikeun, ku kami dibere. Hayang kawin jeung awen panggelis dari kota Mekah, dikawinkeun di teangan awena. Hayang emas sabaraha karung, sabaraha kilo, dikumpulkan ku kami orang-orang terkaya di kota Mekah, diberekeun ka Muhammad. Hayang jadi raja, hayang jadi tokoh, hayang jadi pimpinan, hayang jadi kami ayeuna keneh jelema tokoh-tokoh orang Mekah bakal nanti mencalonkan engkau sebagai pimpinan. Kumaha cik Nabi moal. Saur Nabi selagi ruh kami ada dalam jasad kami tidak akan pernah berhenti berdakwah mengajak orang beriman kepada Allah. Bejakeun Abu Thalib, bejakeun jermaya paman kami Abu Thalib ke orang kafir Quraisy. Jangankan emas sakarung kajeun geuning, lau kana al-Uhud ju'ilat dahaban, sekalipun gunung Uhud dijadikan emas, ditawarkan kepada kami dan kami harus berhenti berdakwah, tidak satu langkah pun kaki ini berhenti untuk berdakwah mengajak orang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Nabi teh beraja Quran urang mah komo ustaz ayeuna tawaran mun teh mah Ustaz heran geus teh. Jika ada mikir-mikir heula bi ada kieu. Urang eta mah hai Nabi. Heula geus dawat teh, beureun teh kajian tukerkeun ku emas kajian 2 gram oge. Eureun namun emas 2 gram, samsu 2 bungkus eureun. Allah sallallahu alaihi wasallam. Urang eta mah. Jadi RT atau ustaz kadinya, eureun jadi ustaz ge. Kada calon RT. Tiba kan bisa calon RT. Allah. Nabi mah henteu. Apa yang Nabi minta Allah kabulkan karena mulianya jasad Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahkan orang kafir Mekah sekalipun orang lebih mun jamaah mun ayeuna lebih kelo daripada jamaah ayeuna, tapi karena kemuliaan jasad Nabi Allah tidak pernah satupun mengadab atau menurunkan siksa kepada orang Mekah karena kemuliaan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang ketiga, wa ammal fa'atahu Allahu bi ghairi su'al. Allah karuniakan Nabi apapun Allah berikan, bahkan sebelum Nabi pinta. Artinya Nabi mah tos dipasihan ku Allah tanpa dibere. Kajian teh Nabi teh minta ku Allah dibere. Beda jeung urang mah kajian teh minta wae jarang dibere. Gusti atuh hayang beungharap tuh Gusti. Beunghar ti baheula ngadoa ge ti beunghar-beunghar. Lain jadi bere ye, lain encan we. Tong bosen ngadoana. Acan euy bosen ngadoa we anger we barangsa. Eta maneh ngadoana sabaraha kali? Sakali-kali ngadoana ge. Aing sakali-kali juga. Salatna waktu teh kabul-kabul geus mah teh. Geus kabul geus mah. Waduh ngartos salat harus kajian teh ngadoa terus tong eureun. Tapi di barangan deui lain ukur doa, lain saukur doa tapi di barangan deui jeung usaha ari ngadoa hungkul mah kitu yang beungar yang usaha teu ngadang nangkur tuurnya. Oh gitu nah. Ku di barengan ku ikhtiar hartina ku pagawean aya kasamna. Insyaallah kasabna ongko dilancarkeun ku Allah, doana ongko diijabah kadituna bakal dipasihan ku Allah. Insyaallah. Tong bosen ngadoana. Kemudian ka tilu kaopatna wa ammal khatar fadaqal afwa qabla danbi haitsu qala afallahu anka. Allah ampuni segala kesalahan Nabi, bahkan Allah sebutkan ampunan sebelum Nabi berbuat dosa. Jangan Nabi mah aya dosa. Haitsu qala sehingga Allah ngadawukeun afallahu anka, engkau kami maafkan Muhammad. Sekalipun Nabi teu aya dosa,
Jeung teu pernah ngalakukeun dosa. Lamun tiap Nabi ngalakukeun dosa ge pasti ku Allah bakal diampuni. Artinya dijamin bakal meunang ampunan. Beda jeung urang mah tibalik. Teu aya jaminan urang teu ngalakukeun dosa, pasti urang mah teu lepas jeung dosa. Nu terakhir nyaeta wa ammar ridho fala yaruddu alaihi shadaqatuhu wala nafaqatuhu wala fidyatuhu kama radda ala sayyi'an radda 'alaiha ala sayyi'an biya. Allah tidak menolak. Allah ridhoi Nabi, Allah tidak menolak apapun sedekah Nabi, misalkan nafkah yang Nabi keluarkan, tiba fidyah yang Nabi keluarkan, ku Allah tidak tolak artinya anggar diterima Nabi mah. Kama radda ala sayyi'an beda ketika para nabi sanes, para nabi yang lain mah Allah tolak sedekahnya, Allah tolak fidyahnya, Allah tolak apapun yang berhubungan dengan para nabi yang lain. Teu perlu sedekah, teu perlu naon nabi sajian mah, tapi nabi urang mah anggar dibedakeun ti nabi sanesna. Allah ridhoi, Allah sukai apapun yang nabi perbuat. Sehingga baginda Nabi SAW disebutkan jadi 5 kemuliaan Nabi. Nabi mulia karena kahiji naon? Namanya, kemudian kedua karena jisim atau jasadnya, ketiga karena naon al-itu pemberian dari Allah yang tidak diberikan pada siapapun selain Nabi. Kemudian yang keempat kesalahan yang pasti Allah ampuni. Yang kelima adalah keridhaan yang pasti Allah diridhoi. Sehingga kabehana menang kesempatan kemuliaan keistimewaan lu bakal menang keistimewaan kabeh tapi ka urang ka umatna kabawa istimewa insya Ahmad ya Habibi Ahmad ya Ahmad ya Habibi ya Habibi salam alaika salam alaika Ahmad ya Habibi Ahmad ya Habibi
Sadajan ditutup ku muhasabah terakhir abdi nyandak kenang-kenangan berupa awas naon teh cai sareng lisan sholawat nu cai ieu sareng minyak oge parantos di auratkeun sholawat istighfar mudah-mudahan menganggona sadayana kenging barokahna nu bade mangga urang kali yang berkeun ka ibu tetapi ka bapa infakna kanggo pengembangan pondok sareng majelis anu kabeh kelola taroskeun we ka urang kali sakumaha-mahana mudah-mudahan sadayana kenging barokahna kin pamedi eta tiasa kanggo naon we kang dagang rek anu tukang naon we pokona mah dianggokeun memeh nganggona nyawa sholawat minimal 3 kali sholawat taman naon we sok Allahumma sholli Muhammad sayyidina Muhammad kemudian dianggokeun kakarak eta mah mun teh mah dagang daganganna atau kajalmina tawa kan naon we mudah-mudahan sadaya kenging barokahna terakhir bari mau istighfar sabagikeun mereka Astaghfirullah Rabbal baraya Inal khataya Astaghfirullah Rabbal baraya Astaghfirullah minal khataya sareng istighfar astagfirullah nu bade mangga bari mos anu tos diadu disimpen di payung dan doaan deui sasarengan Astaghfirullah minal khataya Astaghfirullah dalam baraya Astaghfirullah Astaghfirullah ya Allah ampuni dosa kami sadaya alam daraya Astaghfirullah dosa abdi dosa ibu rama abdi dosa istri dosa caroge dosa kala putra dosa sadaya ulur muslimin muslimat alam daraya berkahna maulid baginda agung sayyidina Maulana Muhammad Astaghfirullah Rabbal kalau berkahna kajian Astaghfirullah inna khataya Astaghfirullah Rabbal daraya Astaghfirullah Astaghfirullah wa atubu ilaih Astaghfirullah wa atubu ilaih Astaghfirullah wa atubu ilaih sarang wa atubu ilaih Astaghfirullah wa atubu ilaih Astaghfirullah wa atubu ilaih Astaghfirullah wa atubu ilaih Astaghfirullah Astaghfirullah terakhir seurkeun istighfar ka Allah Astaghfirullah wa atubu ilaih Astaghfirullah istighfar teh penghapus dosa atubu ilaih kadienakeun bisa jadi sabab sadayana digampilkeun ku Allah Astaghfirullah wa atubu ilaih Astaghfirullah Astaghfirullah wa atubu ilaih Astaghfirullah wa atubu ilaih Gusti hampura dosa abdi sadaya Astaghfirullah kesalahan abdi sadaya dihaja tawa teu dihaja Astaghfirullah wa atubu ilaih dosa karena kemaksiatan nu hiji tina anggota pada abdi sadaya tunggu eta dohir maupun batin boleh Astaghfirullah dosa panon dosa pangdenge dosa pangambu dosa lisan dosa letah nu kamana karep ngomong dosa loba ngomongkeun batur ngomongkeun kagorengan batur bahkan kagorengan tetangga kagorengan dulur kagorengan kolot
kabeh nu dianggap dosa Gusti hampura Allah. Astagfirullah wa atubu ilaih. Astagfirullah wa atubu ilaih. Dosa panangan, dosa lengan abdi nu sok cukar lain paragina lain hakna. Astagfirullah wa atubu ilaih. Wangi ieu abdi sadaya nyuhun hapunten. Abdi saja tobat ka Gusti tina sagala dosa. Parinan abdi tiasa tobat deui satajan abdi maut. Abdi sadar abdi makhluk anu teu lepas bahkan loba dosa. Padahal hidup di dunia ieu saya bakal salamina, sadayana bakal kembali ke Allah. Urang sadaya ti Allah didamal ku Allah, dipersakeun ku Allah bakal balik deui ka Allah. Astagfirullah wa atubu ilaih. Naon persediaan urang kembali ke Allah. Astagfirullah wa atubu ilaih. Sementara amal pagawean ngabangar aturan Allah. Gusti kersakeun abdi sadaya parinan hidayah taufik khususna dina sisa-sisa umur abdi sadaya. Kersakeun abdi sadaya jadi jelema-jelema nu taat nu taqwa ka Gusti, dihampura segala dosa, diparinan rahmat qablal maut ba'dal maut, payan panghampura satajan maut, patian kesempatan tobat satajan maut, kemudian dihampura nalika sakaratul maut. Astagfirullah wa atubu ilaih. Astagfirullah wa atubu ilaih. Sadaya istighfar tubu ilaih, astagfirullah dosa urang. Astagfirullah wa atubu ilaih. Astagfirullah wa atubu ilaih. Astagfirullah wa atubu ilaih. Sadaya makhluk bernyawa pasti bakal ngalaman kematian. Walau fi burujim musayyadah yudrikumul maut. Sekalipun akan mentemah nyempur atau dilapis oleh baju besi bahkan peti besi baja sekalipun, yudrikumul maut, kematian akan menyusul kalian. Astagfirullah wa atubu ilaih. Di mana wae urang nyempur bakal diudak di malakal maut. Astagfirullah wa atubu ilaih. Ka mana wae urang mangkat bakal diberi. Astagfirullah wa atubu ilaih. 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 Astagfirullah Allah. Astagfirullah wa atubu ilaih. Tidaklah kami berkumpul astagfirullah wa atubu ilaih kecuali ketika abdi sadaya dosa abdi tos Gusti hampura. Astagfirullah wa atubu, kesalahan abdi Gusti hapuskeun, hajat abdi Gusti kabulkeun berkahna ieu maulid, berkahna ieu ngagungkeun kana maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sadaya kesalahan abdi dosa abdi Gusti hampura. Astagfirullah wa atubu ilaih. Hampura dosa abdi jantenkeun abdi sadaya jalmi-jalmi nu saleh, kula warga nu saleh, masyarakat nu saleh-salehah, jantenkeun abdi sadaya jalmi-jalmi anu binuku katakwaan kabarokahan kemuliaan dina hirup sumawana ketika abdi maut ayeuna pahampura Gusti kenging rahmat maghfirah Gusti. Wa atubu ilaih. Astagfirullah wa atubu ilaih. Astagfirullah wa atubu ilaih. Astagfirullah wa atubu ilaih. Astagfirullah wa atubu ilaih. Muhammad sallallahu alaihi sallallahu sadaya ngaraneun sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi sallallahu alaihi ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika Nabi berkah sholawat ala
yang ampuni segala dosa, yang angkat segala musibah bala. Tullah alaika hai Nabi junjunan abdi Sayyid Muhammad Habibi pamugi salira nampi kanuhina diri abdi ya Nabi. Sareng ibu Rama abdi ngiring Nabi kasawargi ya Nabi. Ya Allah sebutkan abdi saya ima ayyana di dunia sunawalan kel akhirat sareng ibu abdi sareng keluarga ibu Rama abdi para putra tetangga guru-guru muslimin muslimat mari berkumpul kembali bersama-sama di yaumul mahsyar bersama dengan orang-orang yang saleh yang taat kepada Allah, terlebih-lebih bersama baginda Rasulullah alaika ya sadaya jamaah doana mugi ijabah hasilkan sadaya maksad damang segala penyawat ya Nabi. Allah ya sadaya jamaah mengaduh maksad mengaduh pengabutuh mesti kabulkan ajarnya sadaya soleh pun pengabutannya baringan bisa diputra yang soleh solehah ya Nabi saya akan menjadi soleh solehah biasa taat Allah bakti Allah berguna kalau agama bangsa taat menjadi ulamanya. Ya sadaya jamaah doana mugi ijabah sing tiasa angkat jarak ka Makkah sareng Madinah. Allah ya Nabi Allah bersakir saya biasa berjalan ke tanah suci Makkah Madinah berkali-kali melaksanakan haji dan umrah bertawaf di Baitullah mengelilingi Baitullah terlebih-lebih berjalan ke Makkah mulia Sayyidina Muhammad Rasulullah yang telah pergi ke sana dan pergi kembali berkali-kali dan yang belum Allah karuniakan rezeki Allah mudahkan bisa berangkat ke tanah suci. Ya sadaya jamaah doana Gusti ijabah rezekina mugi barakah selamat dunia akhirah ya Nabi. Allah salam alaika ya Allah ja'ala abdi sadaya ayyuna kumpul bersama Gusti abdi yang bakal bisa kelawan bersama
Sakitu muka piatur ki anu ngapunten atur nuhun sadaya ratosanana kana atas kirim empat di Allah membalas kasayana. Billahi taufiq wal hidayah minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.